Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tebang dangudi sareng pidangan dongeng Sundanya. Urang ngadongeng dieu, urang neraskeun hanca dongeng anu katunda. Kalayan ngabantun jacara carios cupu sakti kuriang 7 atanapi sirojlo. Ieu dongeng teh karangan Mang Nyalira sok sanaos dongeng basajan malah mandar janten hiburan. Atuh kabaraya anu satia mancok dongeng Mang di mana wae ayana. Mugi sadayana aya dina kasehatan lahir sintarangan batin dilalancarkeun sagala rupinanya. Tong hilap dirojong ditaroyalan tomol sukrep. Atuh mangoge nganuhunkeun kanu parantos like oge komen. Mangga mitra supados tejang kolong ting kana waktos urang sami-sami dangukeun kumaha tarasna ieu carita. Sok kabarayun sadayana. Keun ku ambu rek dising hareupan. Kituna teh laju we atuh Nyai Pandana Arum teh muru ka pakarangan ngabageakeun kadatangan Nini Kindring jeung si Rungkawa. Maneh geuning Rungkawa? Nah rek naon datang ka dieu? Arum, dewek ngahaja datang ka dieu dibarengan ku ieu Nini Kindring guru dewek. Maksud jeung tujuan tajalian rek nanyakeun si Kuntawijaya. Basa disebutkeun ngaran Nini Kindring. Katempo Nyai Arum teh beungeutna atuh manehnya kaget. Ulantaran eta ngaran teh geus kasohor kungsi ngagenjleungkeun dunya kajawaraan. Teh lah geuning cenah guruna si Rungkawa teh tajalian ti Nini Kindring. Nah bener ieu teh Nini Kindring. Kunaon jika anu kaget sia teh? Aing si Kindring deuleu. Nah sia Cangcaya. Tetela. Nini teh masih keneh cumeneng geuning. Jadi saruanya maksud datang ka dieu teh rek nanyakeun si Kuntawijaya. Benar teh salah. Tuk kituna hayo geura bejakeun di mana si Kuntawijaya. Sia ulah coba-coba ngabohong lamun hayang salamet. Kuring teu apa? Teu apa Nini? Lantaran si Kuntawijaya laju indit nu cenah rek neruskeun lampah sejangalalana teu puguh anu dituju. Sia ulah pura-pura teu apal si Arum. Sok komo dihareupeun guru dewek. Bisi sia cilaka. Bisi ieu paguron teh bakal diratakeun jeung taneuh. Enya kuring mah teu apa teu ngabohong. Si Kuntawijaya laju indit kawetankeun. Nu bener sia Arum. Piraku sia teu apa. Kaman anu tuju. Pokona sia ulah coba-coba ngabohong. Ampun paralu Nini. Kuring mah teu ngabohong. Nu kieu mah kudu dipaksa Nini. Takara bakal terus terang ngabejakeun ka mana-manana eta si Kuntawijaya. Sugan kudu diwara heula anu kieu mah. Malaur aing teh geus lila teu usik. Hayang nyaho nepi ka mana sia wawasen bebuh ieu paguron Arum Jati teh. Kituna teh si Nini Kindring laju narajang. Ngebutkeun dampaleungeun katuhuna ka hareup. Ngagunakeun tenggelan jarak jauhna wus aya kakuatan anu hanteu katempo ngahiup bangbaraan sorana maneh ngaguru arek nembrag kana awak Nyai Arum. Tapi Nyai Arum ge rikat laju ngakiwar ngagacleng kabelah kenca. Gelegar tenggelan sini teh milepas kana tihang nepikeun ka eta tihang teh ancur lebur. Nyai Arum manireuwas tetela kakuatan sini teh pohara luar biasana. Mun sekeuna kana awakna teh moal teu ancur lebur atuh. Ampun Nini. Kuring ngaku kana kahebatan Nini. Teu pisan-pisan kuring wani ngabohong. Naon rupi anu disaweurkeun estuning saujratna. Mugi abaya Nini percanten ka jisim abdi. Baji benar nu caritakeun ku sia teh Arum. Hanteu ngabohong. Laras Nini bilih teu percanten mamanggawe taroskeun ka Ki Congjo. Pupuh paguron watu saga.
Mohon kapanan eta si Kuntawijaya teh kantos cicing heula di eta paguron. Sasarengan nyaksian inditna oge tah kitu Nini. Dikitukeun mah si Nini teh rada we percaya. Atuh geus karuhan meunang katerangan kitu mah. Si Nini laju ngajakan Init ka si Rungkawa duana teh rek narenggalkeun eta paguron we cenah. Aki jandrang anu nungguan redanggang basa mireungeuh rentang-rentang si Nini jeung si Rungkawa geus baralik deui. Aju atuh nyampeurkeun bari tumanya. Ai. Kumaha Nini geus meunang katerangan ngeunaan si Kuntawijaya teh? Mangga Saki. Teteh lah si Kuntawijaya teh geus init kan bae teu puguh ka mana losna. Teu puguh anu dituju. Ai. Hanjakal atuh Nini. Meureun urang teh teu puguh ka mana neneanganan. Tapi cenah si Kuntawijaya teh init kawetankeun deuleu. Nya urang udah gue Nini. Sugan jeung sugan atuh kapanggih. Nya ari ku di teteangan mah mudah-mudahan we atuh kapanggih. Hayu sia kawa. Tuturkeun deui aing. Akhirna nu tiluan teh neruskeun deui lampahna. Kebat ngetan nu dipiharep nu diteangan teh sagancang na kapanggih. Ngan bae sakitu di teteangan malah teu saeutik. Urang lemur anu ditanya malahan mah bari dipaksa. Tapi teh jasa urang oge anu ngabejakeun atawa apaleun. Lapang we Raden Kuntawijaya teh eueuh laratanana. Kamana teh si Kuntawijaya teh si kurang ajar. Geus ditatanyakeun di teteangan ka itu ka dieu. Jika anu tilem we eta mangkeluk teh. Mun nya lumambah ngetan mah meureunan eta jelema teh pasti bakal kapanggih. Aya anu nyaksian. Nya Nini, anehnya sapiraku atuh si Arum teh ngabohong. Lamun nya kawetankeun mah pasti aya nu manggihan, aya nu nyaksian. Kumaha atuh Saki ari geus kieu? Ai. Manggeus we Nini urang mantok. Keur naon ka cabe-cabe di teteangan oge? Nyari teu kapanggih mah Nya bener. Leuwih hade ge urang mulang we kawa. Hayu sia urang mantok ayeuna mah. Allah, kumaha atuh Nini? Kapan balitungan can laksana yeuh? Manggeus leuwih hade ge sia teh ngaronyatkeun deui pangarti. Nambahan deui pangabisa. Ilmu aing jeung si Saki teh kudu kacangking kabeh ku sia. Ngarah maneh bisa balitungan ka hayang maneh bakal laksana. Bakal tinekanan deuleu. Alah, nya atuh ari kitu malah. Hayu Nini. Antuk nama nu tiluan teh marulang dewe ka Gunung Halimun. Kulantaran nu diteteangan teh henteu kapanggih. Ari kitu nama maranehna teh henteu apaleun. Kapan Raden Kuntawijaya teh geus salin wujud minah rupa kiwari manggeus jadi sido celok. Mitra kaum dangu anu keur neneangan Raden Kuntawijaya teh lain maranehana wungkul. Tapi Resi Padmasura oge anu parantos rugai tina tapana basa unih ngalamun cupu teh geus leungit. Muridna oge duka teuing kamana laju we atuh di teteangan. Kamana cenah Raden Kuntawijaya teh? Hariwang ku leungitna eta cupu. Bisi aya kajadian anu teu dipiharep anu tumiba ka muridna. Resi Padmasura turun gunung laju neneangan kaunggal lemur ka kampung-kampung sabudeureun Gunung Honje. Basa geus sababaraha poe ditatanyakeun di teangan nya meunang katerangan ti salah saurang urang lemur anu kungsi nyaksian. Cenah eta Raden Kuntawijaya teh kungsi aya di paguron Watu Saga. Sapada meunang katerangan kitu mah lajeng bae atuh sang resi teh nepungan Ki Jongjo nu aya di paguron Watu Saga. Kasumpingan sang resi dibagiakeun ku Ki Jongjo. Anu ngarasa kaget narek naon cenah sang resi teh. Resi anu tos kabejakeun tilem
bet aya sumping ka Pagurona. Wilujeng sumping eyang. Ke ieu Sim abdi teh asa reuwas. Kasumpingan eyang ka dieu teh rumpaheun kerasa ka Paguron Sim abdi. Mun nah gaduh maksad sareng tujuan naon ieu teh? Punten enggah ditaros. Ngahajak kula datang ka dieu teh rek nanyakeun si Kuntawijaya. Anu cenah kungsi datang ka ieu Paguron. Laras eyang telepat ke. Nah aya kaperyogian naon atuh eyang milarian Kuntawijaya teh? Sareng aya urusan naon sareng eta jalmi? Si Kuntawijaya teh murid kaula. Anu lunta duka kamana inyana dititah nungguan. Sawaktu kaula tatapa, tapi geningan kalah kaleungit. Kitu ku tante. Janten Kuntawijaya teh murid salira. Paingan atuh anjeunna teh gagah sakti. Nyada gening murid salira. Malihan mah parantos nulungan. Sawaktos aya acara anu jago muhun di ieu Paguron. Anu kengeng gangguan ti jalma jahat. Nya anjeunna pisan anu tiasa ngungkulanna teh. Nya kula teh rek nanyakeun we sugan jeung sugan anjeun abah. Nah tuluy ka mana si Kuntawijaya teh? Larasan dieu mah Sim abdi teh henteu uning eyang. Sumun duka bade ka mana eta Kuntawijaya teh? Margi ari nyanggem mah bade teras ngalalana teu puguh anu dituju. Mung katinggal we kapalih wetan eyang. Kitu horeng teh. Jadi inditna teh kabelah wetan. Muhun telepat eyang kapalih wetan. Anja kala tu. Nya anjeun teh teu apal ka mana nu rek ditujuna. Tapi keun bae nu penting mah anjeun geus mere katerangan. Ayeuna aya anu rek ditanyakeun dewe ka anjeun sugan jeung sugan anjeun apal. Mangga eyang bilih bade aya nu ditaroskeun deui mah. Sim abdi henteu kabotan tangtos. Saupami uning ngamatang tos bakal disaurkeun disanggemkeun luyu sareng patarosan ti eyang. Ku Sim abdi tangtos bakal diwaler. Basa salila cicing di ieu Paguron nah anjeun teh kungsi ningali si Kuntawijaya mamawa cupu. Nya kula teh sanyana lian ti neangan si Kuntawijaya. Kapan kula oge keur neangan cupu? Henteu eyang Sim abdi teh acan kungsi ningal. Muhun eta Kuntawijaya teh nyanyana ke cupu. Namung duka ari dina lebet gembolan mah. Margi nu katinggal teh sumuhun nyanyanak gembolan. Jadi si Kuntawijaya teh teu kungsi nembong-nembong cupu. Muhun eyang henteu. Kena eyang oge betku milarian cupu. Nah eta cupu teh sakitu penting nadugi ka dipilarian sagarupi. Nya eta cupu ge sarua pentingna. Matak ditanyakeun teh kulantaran eta cupu teh geus leungit. Bareng jeung leungitna si Kuntawijaya. Inggis eta cupu teh dibabawa ku si Kuntawijaya. Kukituna kudu saganjangna kapanggi. Kijong jo teh atuh mani ungut-ungutan kiwari mah nyaho kana maksud jeung tujuan eta eyang Rasi Padmasura. Anu lunta turun gunung teh sajaneangan nu jadi muridna. Pon kitu neangan cupu anu geus leungit cenah duka teuing ka mana. Sabada meunang katerangan ti Kijong jo mah. Eyang Padmasura teh laju pamitan we. Bade neraskeun lampah cenah. Rek neangan deui eta muridna. Nuhun pisan anjeun teh geus mere katerangan. Ayeuna kula teh rek langsung ini. Nya rek neruskeun lampah we rek neangan si Kuntawijaya.
Ih, ke heula atuh eyang, saya nama tos we linggih heula di dieu. Kenging sababaraha waktos mah sumuhun. Jisim abdi kalintang bingan. Saupami kalinggihan ku eyang, jisim abdi peryogi pangajaran ti eyang kanggo kamajengan ieu paguron. Jisim abdi oge tang tos hoyong ngajamu sakumaha mistina ka eyang anu parantos kerasa rumpaheun sumping ka dieu. Nya nuhun pisan hampura. Kaula lain nampi kana pangasih teu narima kana pangangkeun ti anjeun. Kapanan kula teh rusuh. Sasat keur aya nu diteangan si Kuntawijaya kudu sagancangna kapanggih. Cupu kudu sagancangna ka timu. Ki Jongjo atuhan teh bisa kukumaha. Lajeng wae eta Sang Resi teh ngantunkeun paguron watu saga. Dijajabekeun ku paneuteup Ki Jongjo sabarakan ja. Nu lumampah teh beuki anggang. Pocapkeun sabada aya di satengahing perjalanan. Eta eyang Padmasura teh reg ngaranek. Bari jeung sajeroning hatena mah ngagerentes we. Nah kamana atuh si Kuntawijaya teh? Nya. Ana dipikir dibolak-balik. Bener oge bisa jadi eta cupu teh geus dicokot ku si Kuntawijaya lantaran asa pamohalan lamun dipaok ku jalma sejen mah. Meureunan saupama aya jalma sejen nu maksa asup ka jero gua tinang tuh. Si Kuntawijaya ke bakal ngabejaan, bakal ngageuingkeun ka aing. Nya lamun kitu mah bisa jadi eta si Wijaya teh mika hayang kana eta cupu. Nganana naonan atuh jelema teh? Kapan eta cupu teh ngabahayakeun kana kasalamatan? Saupama dipimili ku jalma jahat, pasti eta cupu teh bakal jadi inceran jalma loba anu nyaho kana tuah kasaktena. Kitu ceuk gerentes hate Sang Resi Padmasura. Sok sanyana eta Sang Resi teh parantos kenging ilapat dina tapana. Lamun eta cupu teh cenah bakal aman, bisa nyamuni lamun diteundeun dina waruga manusa. Anu eta manusa teh anu geus bisa ngadalikeun dirina. Manusa anu geus boga kasadaran diri bisa meruhkeun hawa nafsuna. Pon kitu deui boga wadah anu kacida kuatna. Tapi cenah saupama eta cupu diteundeun dina waruga jalma anu can bener-bener boga kakuatan dina wadahna, pon kitu deui kaayaan dirina teh sasat jalma jahat anu hatena teh henteu bersih. Tinang tu bakal ngabahayakeun. Kakuatan cupu anu subarna ti kuryang tujuh teh bakal jadi mamalapikeun balarea. Ku kituna eta yang Resi teh atuh hariwang inggis we cenah eta cupu teh ragrag ka jalma jahat. Sok sanajan lamun enya cenah kiwari eta cupu teh dicekel ku muridna ku Raden Kuntawijaya. Kapanan muridna teh acan bener-bener kuat dina wadahna. Acan kauji jejem dina pamadaganana. Bisa kasebut masih keneh ngora keneh, masih keneh atah, masih keneh butuh ku kemlengan nebikeun ka bener-bener asa kecenah. Geuningan karasa capek ari geus kolot mah. Nya kudu neangan heula tempat reureuh. Ih, itu kabeneran aya tempat anu meurana. Nyakeun. Rek teu heula we di ditu. Kituna teh Sang Resi Raju ngalengkahkeun di sampeana. Nyaketan tangkal kai anu kacida gedena. Gek atuh Sang Resi teh calik manikeunah tumaninah naker. Sabot keur jongjon reureuh. Ka kuping aya sora jalma nu keur nglumampah. Lengkah sukuna teh geus kadangu we ku Sang Resi mah. Sok sanajan jarakna teh masih keneh anggang, ari kituna mah Sang Resi teh gaduh elmu hilibire sumping. Sabatai atuh najan sora lengkah suku kacida lalaunanan. Malahan meneh jarak nu anggang teh bisa jelas ka kuping ku eta Sang Resi. Ai kening aya jalma nu keur lumampah ka belah dieu. Buah-buah rek kaliwat ka ieu tempat. Nya kabeneran ai kitu mah.
Dek ditanya sugan jeung sugan aya nu apaleun ka si Kuntawijaya. Kitu cenah ceuk eta sang resi teh bari ngantosan we jalma nu bakal ngaliwat kalebah dinya. Bener bae teh ku sila aya rentang-rentang aya abrulan jalma. Teteh lah anu keur leumpang teh lain saurang dua urang, tapi aya kana 7 urang. Ari eta nu keur leumpang teh sanyana mah tayeuan di komplotan si Rabet. Nyaeta komplotan Garong anu kungsi adu hareupan jeung si Docelot teh ya. Si Rabet basa mireungeuh aya nu keur diuk nyaluruheun batu, langsung ngalieu ka baturna. Tuh deuh, di hareup aya jelema nu keur diuk nyaluruheun batu. Hahaha. Aki-aki pewat euy. Da keur nahaon nya? Cicing di tempat anu hara-haraeun bari jeung sorangan. Nyadu ka teuing atuh Kang. Urang tanyakeun we nah keur naon atuh eta aki-aki teh. Urang begawe lah sugan jeung sugan atuh bogaeun banda. Boga barang nu berharga. Oh, ari ceuk pangarasa mah euy. Aki-aki jika kitu mah moal gablek banda anu berharga. Tapi duka teuing ketang. Urang sampeurkeun we sugan jeung sugan. Eta aki-aki teh boga barang anu berharga. Ayo wetangan euy. Baturna nu kenapaan teh kura-kira nuturkeun si Rabet. Kura-kira nyampeurkeun ka sang resi Padmasura. Perang geus tepi ka hareupeun sang resi Padmasura, henteu loba catur. Si Rabet langsung masat badogna. Laju eta badog teh diantalekeun kana beuheung sang resi. Hei, aki-aki peot. Gancang pasrahkeun lamun sia boga barang nu berharga. Bisi dikececet di beuheung teh. Hai nasaha ieu teh? Ujuk-ujuk ojol-ojol. Nya. Dek ngakalakeun sagaruba bari jeung bebenta memaksa sagaruba. Bisi hayang nyaho. Ngaran dewek teh si Rabet deuleuh. Jaduk ieu komplotan. Hayo. Gancang pasrahkeun barang nu berharga. Bisi ya badog teh dikereselkeun kana beuheung sia. Ih, kula mah teu boga naon. Naon anu kudu dipasrahkeun. Nah maraneh teh begal ieu teh. Adalah. Lamun geus apal saha dewek sabada kanja. Gancang pasrahkeun sia. Ulah hararese deuleuh. Nyawa leuwih berharga tibatan banda. Nya bener. Nyawa teh leuwih berharga tibatan bana. Ngan bae ari kaula mah teu bogana naon. Naon anu kudu dipasrahkeun. Panuhun ulah arek mamaksa. Sok kumaha dasa. Nya kapan eta teh dosa dilarang teu dimeunangkeun. Ai kurang ajar sia. Sia kalah kanyaramahan kaing. Dasar aki peot. Hayang dipencit sia teh. Kececet atuh beuheung sang resi teh dipencit ku eta si Rabet. Taya pisan ras-rasan, getih mani awor-aworan, beuheungna mani kudawang. Dasar aki peot milih kojor. Modar sia. Saha nu geus bae? Kaula mah masih keneh hirup. Dak dumadak kadenge sora resi Padmasura di balik tatangkalan. Puguh we atuh. Eta si Rabet teh mani kaget ngacengohok. Kapanan bieu teh cenah eta aki-aki kolot teh geus dipencit malahan mangkatembok kumaha teh ngagoler keneh eta layonan teh. Tapi bet kadenge aya sora eta jalma. Barang direret breh kasambak keur ngacanteng we nangtung. Eta aki-aki kolot teh masih keneh hirup. Saha sia teh? Saha? Kapan kula teh anu bieu ku si laing dipencit? Ngaran kula Padmasura. Basa disebutkeun ngaran Padmasura si Rabet teh atuh manik unur-unuran. Nah nya kitu cenah ieu teh eyang resi Padmasura nu geus kabejakeun tilem. Saha? Padmasura? Nya kula teh Padmasura. Nu bener sia, nu bener. Jadi ieu nu dipencit teh saha ieu? Nya sarua eta ge kaula. Ngan bae anu dipencit ku sia mah nya eta mah mamalihan alias lain nu sabenerna. Ieu
Iya kula nu sabenerna mah di dieu. Puguh we atuh si Rabe teh beuki kaget. Malahan mah baturan nu kenepan nepikeun ka patingker ajeleng mundur ka tukang. Tetela nu dising hareupan teh tatayalian di Eyang Resi Padmasura. Anu geus kasohor we cenah Gagah Sakti Mandraguna. Anu geus tilem duka teuing ka mana. Atuh si Rabet sabaraha kanca teh geus hanteu wanieun. Laju we maksudna mah arek hagancangna kalabur we. Kelanan ulah waka ini. Aya nu rek ditanyakeun ku kula teh ka marane. Rek nanyakeun naon Eyang? Nanyakeun naon? Kula teh rek nanyakeun ngeunaan si Kuntawijaya. Nah marane kungsi manggihan jalma. Ngaranna teh si Kuntawijaya. Laju we dedegan teh dicaritakeun ku eta Sang Resi. Tapi Sarabet sabaraha kanca teh da puguh acan kungsi panggih jeung Raden Kuntawijaya. Ngabejakeun we cenah acan kungsi Eyang. Aduh ka Eyang. Teu apa teu wawuh ka eta ngaran jeung kata jalma teh acan kungsi manggihan. Kitu sukutan teh. Nyakeun teu nanaon ari kitu mah. Ngan bae awas marane. Ulah nyieun tina kalaku kajahatan. Lamun kapanggih ku kaula marane nyieun tina kalaku kajahatan, pasti bakal ditindak. Nya ampun. Moal sakali deui Eyang. Ampun. Geus kitu mah eta komlotan si Rabe teh laju we atuh kalalabu decung jeleng ngejat nganggalkeun eta batembatan euleuh mitra waktosna parantos nyangkapannya. Segala urang tuna jejar carita Cupu Sakti Kuriang 7 atanapi Sidocolo duki ka dieu urang teraskeun dina seri anu salajengna. Manganunkeun tina sadaya perhatosanana. Hapuntenna tina sadaya kakiran emang undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.